아또 다른데서 준비 어쩌셨어? 이리 와. 이슬람알라이쿰 와라흐마툴라히 와바라카투. 역시 아이언 됐다. 역시 아이언 됐다. 역시 아이언 됐다. 이유 그니간 이거 야 틱톡 사가라 에다 막 마우스건 너무 안 아두 tengah kana TV Gusti kana berem chat ujung detik aduh. Alah, nges weh. Kiwe lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juh. Juh, dah. Orang bari ngasuh dia. Itu dia si temalik awak. Iya. Teka dia syetik. Ilah. Eh. Orang nyaritakan mitos atau fakta di alam dunia nu ayuna. Oh, so gih mai no. No. Nyawun. Nyawun. Ini kumong naon liur. Ente fokus ningali neng we TikTok. Jeli. Wan nancap nak tu dah. Ini aing ni pun mahat. Dek minjem kunci kapali dan nak kosong injem mula. Ya itu sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nada dihapun ten semua daya kelepatan. No balik sate tu. Ya malong aing. Boho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamarana ayeuna urang Sundana. Meni jarang pling kieu. Aduh, nunutan. Aduh. Ke mana si Acungnya ya, aduh. Acung. Acung, cicing genian konten kalau kedek ningali atuh edek naon. Teu paham. Aduh, Gusti Nu Agung. Aya aya wae ieu. Nunggutan. Atuh ka udah kelai tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana kakak ini? Kakak pakai pegang. Pegang. Sok. Kadieu. Sok karang ngobrol. Eh, ngobrol naon? Teu apal. Sorana, sora si Acung, atuh. Teu apal. Kadieu kakak na di dieu enggak kelihatan. Hah? Di lah. Oh. Kak. Ah. Acung. Ah. Mendingan botak sih dia. Nyariin me atau cepot. Nu bener ngomong na. Ah. Ngomong na nu bener. Sastra cingga dawala. Idi, eta masyarana de kakang Bima. Duh, dengan nahan kia, ey. Nah, itu. Menjadur dia, ey. Sao? Ya. Pak, nyasau. Sana. Katipo-tipo. Patipo-tipo. Sao? Ayo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sapertos biasa sing kuring direncangan ku si bungsu anu sok ngarewong ngadanggu segala tuhnya cari ke aduh mending nonton nih sok mangga aduh. Ngomong naon itu sete naon maksud mana ngaganggu kalam dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petepang di sarang Abdi Oces. Ngabewarakeun ka sadayana dinten ayeuna aya cepot sarang sacung. Henteu hilap abi nu cucak-cucak wae anu sok disingsirikeun ku bojo gitu. Saperti biasa abi direncangan kumurang kali anu alit tuh. Tah eta teh dioyag-oyag teh ku murang kali alit ku si bungsu upami hoyong terang. Mangga heurang kawitan wae ieu dadalangan wewayangan anu biasa lain mah kanggo hiburan. Kanggo ngahibur ka sadayana tang hilap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon? Tapi ngomong naon ini? Sekeula tuh. Aduh. Gede atuh awi, diwi. Nah, mana ngaruksak kaya alam. Nah, nyalakan orang, dah orang mantu ngaruksak alam. Bukti dah banjir. Tengenah ngomong nak itu mah Gatot Kaca cek aing ge. Assalamualaikum. Kedah. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng sim kuring. Astagfirullah. Oh, tadi pulsa, tadi ya. Aduh, mama terbenar asal ingetan dia tadi kasih kadil. Ah, eta teh wala tu paus. Allah. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang di sarang Abdi Oces. Di acarana calutak carita lucu sarang nubata kelaresan dinten ayeuna bade ngabahas perkawis fakta atanapi mitos gayanaku cepot. Sata can dilajang. Sata can dilajang kan acarana teng hilap anu priyogi acuk distrona aya dedarne aya nah sagala rupi. It iya geuningan aya barudak dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pih, kemadarana cina yuk. Ararewe. Ararewe.
Aduh. Nih, tadi ger. Nah. Melongoi ke dai. Nyeri huntung aja duteng naon.